Akang atuh hayang meuli burayot. Hayang itu babi. Heeh. Oke heula. Eh, Akang. Heuh. Hari itu budak manusia atau wajin? Ke heula ieu. Bedog, bedog. Bedog nyogok. Tunda heula bisi salah. Jadi kumaha Akang cari jenis kamedan perang? Iya. Kan meureun geus apal. Ayeuna teh Walanda teh geus tereh darah reukeut. Geus nepi ka mana Walanda, Akang? Geus heula. Aye tadi nempo status WA mah geus nepi ka Rangpawitan. Asa gede ting back sone. Nempo status WA mah geus nepi ka Rangpawitan atuh nya. Walanda teh geus nepi ka Rangpawitan. Heeh. Tah ayeuna teh kan keur meujeuhna meureunna. Di mana-mana salah kieu kieu teh nyai kudu meujeuhna meureunan kieu heula atuh saeutik. Naon kieu teh? Alah, ingat bahala keur mimiti kawin dengan erek ka pasar kudu. Iya Akang. Iya Akang. Bisirek ini ka medan perang cih. Ngan ieu teh nyai teh aya keneh kabeberat. Kabeberat kunaon atuh lain ngadoakeun salaki teh cing. Salamah. Apan isukan teh jadwal mayar Bang Emo? Wah, kamis kitu isukan teh. Heeh. Hari tadi naon euy? Iya Akang atuh sugan. Tadi mental 55.000. Hari tadi mah MBK. Oh. Anu meuli bedil ieu teh berhenti di MBK. Tah, bedil teh ieu ladang MBK. Hari duit mekar ka manakeun deui? Lamun mekar mah kamari teh ai panci naon? Ih. Iya, Akang, urang mah alhamdulillahnya. Ti Senin depi ka Minggu teh tepung. Senenan MBK. Pokona mah loba keutang. Loba keutang. Atau jadi moal tenang meureun ari ayeuna yayang bade angkat perang naon ge nyai? MBM poho, BBM. Tah kitu meureunan nya. Akang, ya. Eucit teh saenon nyai teh sabarna mah hariwang mah hariwang Akang indit ka medan perang teh. Hariwang pelan itu aya jamu kristal. Tengaruh Belanda mah teh sieuneun ku jamu kristal. Tengaruh, tengaruh. Tadi oge diberedet cikalaka sugan teh kuat perang teh kalakanan tunduh geus barandahar mah. Kitu ya. Ya Akang aya mah bakal halau. Meureun teu ngarti. Naon kieu teh? Yeuh, di mana tanyakeun ka penonton. Ibu-ibu lamun bapana arek indit ka mana kudu bakal. Aya nu apal ari kieu teh naon da teu cuma teu apal. Tuh. Hah? Kieu teh. Aku geus era ibrak leutik. Nah, budak leutik. Aye budak leutik teh kan pati. Pati kitu. Ih, ilah moal jahe kieu lamun cah mayar Bang Emok. Kitu pokona mah. Geus ayeuna mah geus balik perang lah. Iya, nyaina. Pedang para ranjang bedil. Cih, aye urang mah. Tempo. Cing ngajar bae henteu. Hantu pae mah. Nanti karasa sih gak dipoto. Heh, kau mau lamar orang Belanda? Mau apa ya? Tapi kayak mah. Ku uci orang doakeunnya. Bebe. Aku bebe beli doakeunnya. Iya. Bedil. Sanajan can lunas. Sing bisa maehan Walanda. Amin. Ya. Amin. Tapi dari lu MBK mah cina lamar pae salah kita ya lunas hutangnya. Oh gitu? Beda jeung mekar, mekar bante. Oh gitu? Lamun MBK mah. Enggak, ngomong awal. Ngomong WME kayak lu kasih nira lu seri biar ngebahkan tak ada guys buku orang Cibatu kira apa? Cansun tangan salah aku merenung oh. Tadi Bebep kacaritakeun jantin di medan perang ngalawan Belanda. Satria, infantri namanya, serta marga pedoman kita. Gunung, hutan, rawa, laut di tempat itulah sahabat kita. Semangat membara, tak kenal menyerah, irama selalu siap sedia. Di mana? Kelompok senjata salah, senjata salah. Jiwa, bukan pilihan pertempuran, mari kita berlatih.
mati bersama. Kalau tidak mau asal Belandanya mikna uang oh bener Belanda lagi itu lah bisa salah bener Belanda. Kurang oh, oh bener salah bisa salah bisa salah itu Belanda lah ya yeah. Gue lah tanya gue lebih salah. Ari Amang teh Belanda. Nunggelo. Nyawain teh Belanda. Oh siap, nah Belanda siap, hayu. Sok siap. Bisa gajah perang. Pas Belanda lain. Iya. Penasaran Belandanya. Ah, Belanda lagi? Belanda. Ben Hur. Belanda Huri. Iya. Belagu kayaknya Ben Huri. Ayo nama kaya maka dia lah. Aing mau ditanya ngabubuk naon wae usia. Acan, kan kenalan. Oh, Acan. Kenalan tau. Kenalan lebih si perang. Kenalan. Mang Jardin. Hah? Mang Jardin. Agung Pandeko. Oh, Belanda. Nah, Belanda teh salah asih kudu nake mawa pasukan teh mawa karung. Yeay. Lamun mawa karung mah ieu layana. Aing teh kabagian setan di pasar ieu. Teu kabagian. Erek nyieun setan sorangan. Lah aing lamun mawa karung mah ieu layana. Tah. Tong, kieu sana. Tah. Eh, kok aing sabubuk ku siap. Esukan teh bulukan luas bener ya tahun Belanda halo wey poek dibalik hup tak itu ira hari perang iya negara iya rek dijajah kaula rek dijajah tuh percaya hayang dibetil ku kaula dor dibalik salah gitu tah dor nah pan acan cerita oge acan di mana-mana Belanda eleh oh terakhir pan aing hayang ngomong kene oh dihipnotis lah mun enak nih lah ya nah orang Indonesia itu pinter-pinter hipnotis loba dukuna ye tersian di hipnotis. Tunda eta, tunda apa eta? Dituna ka hanapkeun we. Atuh ka dicari perangnya burang, bawa. Poh. Cing, lah dieu. Belanda moal kena hipnotis. Moal bener? Moal. Paling ge kena ku wudu. Ajeng panuan. Oh. Da ka Indonesia mah kitu. Ka dieu lah bebek. Mana si bebek? Iya Belanda dipersilahkan duduk. Oh diuk teh. Heeh. Aing bade ngecedok di palaidil. Heeh debi emang. Hai, nei. Ame apal. Jadi orang Indonesia teh pasukan Jardin bisa apal. Orang Walanda mawa bedo. Orang Indonesia mawa laut. Mawa leupeut. Ame di tanaga long tanya heula lah. Ditanya wae. Heeh. Aduh, ditanya wae lah. Untungna teh boga eta. Boga naon boga orang senjata. Indonesia bebek rek naon tadi ini teh Belanda. Belanda siang teh lain nek perang jeng Belanda teh nek perang heeh pan ieu geus ditanya heula soalna ayeuna damai heula sakodong ceuk lain maneh teh rek perang teh dengikeun dengikeun heula maneh teh rek perang Belanda teh Nih. Eta di bengker sirahna rengat jigana.
Lain rengat riut ingon. Oh riut. Dan ningali Belanda setengah ngobrol itu. Lain gitu, lek didengekeun lah moal. Lek naon? Eh, bisun. Nih. Yo, pinggah haja ieu di hipnotis lata yang apal catching sabaraha mawa pasupanan. Aya apal siap untuk geus mawa bentuk. Barudak siap di hipnotis. Ulah barudak mah. Ya ulah aing unggul atuh jeung barudak sagala. Anu di hipnotis barudak nanyakeun eta hidungna mana. Itu mah anu gelo ku kurilingan bae deudit. Eta naon deui? Ulah eta nu aa. Ulah. Ulah. Eta mah geus ngadoakeun. Inilah. Buru atuh aing geus teu kuat hayang dihipnotis. Heeh. Ieu mah duruk kana tuh. Naon atuh ieu? Duruk ieu korekna. Hayang oge aing mah tisu nu heuraskeun. Oh salah, kamari di pangbeul geus tisu magic pake anu beungeut. Atuh cenah kieu. Ulang tanya heula ti Jabrah hiji pasukan dieu. Oh, siap. Naon eta? Sok duruk. Oh, duruk. Heeh, duruk heula. Bismillahirrahmanirrahim. Orang ini Belanda ke Belanda Islam. Belanda Islam. Bismillah. Waduh. Wah. Oh, benar cenah ieu mah euy. Holland. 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 Poho tadi teh apan karena. Hayang asahan. Cing mah anu pamajikan. Anu teh sari. Ah. Itu pajak Belanda. Belanda aya nu nyebut na kolong bangku. Di kolong bangku. Terus sebelah mana deui? Aya nu na gorong-gorong. Hiji we hiji. Meriam. Meriam Bandung. Lain meriam Belina. Lain. Lain artis atau blog. Ah. Da geus kolot teh payu anu cenah. Ah. Anu Mas. Silpiona. Silpiona. Oh, lebih. Yeay, yeay. Ayana hayang ngeleh genwalana teh kumaha carana cing. Hayang ngeleh genwalana. Gampang. Kunaon. Diseret ku engang. Siap, atuh ayana leseret ku engang. Ayana seret uwun. Ayana mending ayana hiji, dua, tiru, ulang mulai perang cing urangnya. Hayu. Siap. Siap. Itu bedil asli palsu? Asli dong. Ayam demi alohan. Nah, dan orang nu palsu mana ieu ceklanan? Ah iya, nah, iya palsunya itu asli. Itu asli itu orang. Oh. Ada orang Indonesia mah pintar ngabohong, pintar ngawadulan. Baingan atau bisa merdekanya. Pan acan. Pan pan siapa gitu. Oh, nama. 1 2 3 sadar. Sadar. Belanda sadar doi. Sadar. Terus ngesadar orang kumaha. Nah, musuh orang, musuh orang jadi perang jeung urang. Orang perang, orang perang jeung urang. Bapa bade ngiringan perang, moal. Moal. Sieuneun pae. Eta tengkina ulah bakal dibawa ka luhur. Eta tah buntuna geus ka temak. Oh, heeh. Siap. Bade dimulai perangna. Ewang bagian urang nu nembak. Tet. Demae den bagian urang nembak acan ah bagian urang pecel aing jadi kieu padahal menang ngawas di si itu nah tadi keur diomen pegat sigara rantena. Oh geus apalin teu apalin atuh urang teu apalin atuh orang cobaan deui dor untung bener nih berarti jagoan anak buah pejulang merah Indonesia merdeka lengke hola ulala merdeka aing hayang burayo tea modar deui we dor merdeka. Alhamdulillah Indonesia merdeka. Ayo nama tinggal ngariah tuh. Oh,
Ayah beja salaki ucu beja naon beja duka beraku ayah beja duka seteh dimana-mana ke berita duka gitu beja duka ayah beja duka mah duka teh kabar duka ah gitu kabar duka duka naon duka teh atau duka naon duka teh ya naon ayah kabar kabar naon kabar naon atuh? Hari aing hese ngomongin sih ya. Iya. Aya kabar? Heula, ieu. Sebelum kabar aya nu maroto heula. Tuh, tinggal. Ah. Eta bungkul mun digarege aing. Kan mah itu ge loba atuh belah ditu loba. Baik. Iya. Salaki eucu teh pae di medan perang. Kan bae, bae mah urang mah teh hayang nyaho. Iya. Naon cek komandana teh kieu cenah? Kumaha? Ari batur mah granat teh dibuka terus dialungkeun. Oh, iya. Salaki aja mah dihuapkeun. Atuh salah salaki di dinya. Kumaha kitu? Atuh piraku ayana granat dihuapkeun modar. Di mana-mana aya di ieu lamun perang mah teh granat dialungkeun. Nu bae ka batur. Ieu belagu. Heeh, belagu ka teu salaki aja mah. Geus boga salaki aja mah belagu. Jadi kumaha? Ayeuna mah geus aman. Amat. Aja bogoh teh kaurang. Teu kana cita teh ngaranna. Hah? Dika belum aspal. Untung itu si dipu kepret ku aing sih. Ya. Lah, iya Mang Toing pasti bogohnya ka eucu nya. Hah? Lamun Mang Toing keheula. Keheula. Ai bogoh mah gampang. Bogoh mah gampang. Ngan di dinya ngablutuk bogoh teh. Ieu cigana geus pembukaan dieu. Ulu borojo anak bagong. Ya Mang Toing. Naon? Lamun Mang Toing bogoh ka eucu. Heeh. Pangmeulikeun imah. Pangmeulikeun imah? Aya teu ditu apakah presiden? Mana? Di ditu. Itu imah. Imah. Tomboro imah. Kabeh setan di dieu pangmeulikeun ku akang. Kemroh. Nuhun, nuhun, nuhun. Ieu pokona mah setan di dieu sing barokah kabeh. Sing hayu kabeh pokona mah. Ku abi di doakeun. Sok saha nu rek nyawer, Mang. Tos. Lain di sidik-sidi ningali Mang Toing goreng. Ongko goreng tapi boko. Mana uah deui atuh. Pak Ijo geus kolot mung. Geus deui. Aja aja anu ngadang ieu kasep mana? Hah? Asa kitu. Heeh. 11-12 ya ya lahon ngapura ah bener nyawer mangga eh rek ngopot rokok kering suka ntar nyawer lahon maha pokoknya nama ayo nama kan itu tengah rana pahal iya teh sarang Kang Jardin bebek kaneng sih ya jika emek bebek, ayang menang bebek. Lila. Jika nama kerja. Tapi jika udah melihat apa lagi ayang datang. Bebek. Naon, naon, kuma mari kukup gitu. Ya, kalau me datang ke dia pek-pek kejebret.
Beb. Begitu datang ka dieu teh. Iya, entong mamela, Beb. Iya, didinya ngadangkakeun langsung. Tadi teu kukuk. Ayeuna tugas kukuk. Aisa. Beb. Lila di Bebem. Atang meunang Bebem. Rek pantok di dieu. Oh, rek pantok. Bebem. Iya. Curiga langsung dibahas di imah duaan ya. Nggak rewasan bisi nggak mau nggak mas kayak gini Bebem ya sok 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 ya Bebem ya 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 boleh boleh buka buka bae udah malu acara lu acara sok buka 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 serelek pantok pantok tadi oh pantok. Ewe akang. Mun mah atuh aya nang manyang. Akang. Heeh. Akang hirup kene. Ih, tempo geus kuat kieu. Ingat gerak batur mangguburkeun babaturan kumaha? Dah yang kitu buru-buru balik ka imah. Iya, ada ari aya. Aya jengkolan. Jengkol aya. Abudur atuh berarti kan beresan. Saha ieu? Abi babaturan aja sehari. Ini lah beda baunya. Eh, jangan buat tiga bulan ku. Nah, terasa sendirinya beda tak bau ai. Benar, ini mah beda. Iya kan rencangan aja. Kenaon di jero imah duaan. Heh, salah kieu weh ngabikeun jalu. Lain salah kieu weh pan sieu teh